Ini adalah yang dinamakan dengan Ajul Gedang. Oh hell, mabok naon sia, jawab sia. Yo, sampurasun sadayana, balik deui jeung urang Dana. Woi kok kamu beliau? Urang ayeuna di dieu boga konten anu fresh. Anyar pisan. Anyar pisan ieu masih aneh, cuk. Ieu masih aneh teh. Ieu arana urang di aranan konten naon? Rangda. Oh. Jadi Rangda teh naon kok? Coba. Nya, Rangda teh eta singkatan ti reaksi. Reaksi, reaction. Reaksi. Oh, reaksi. Oh, Rangda teh singkatan ti reaksi orang Sunda. Jadi di dieu, urang bakalan mengomentari video-video anu keur viral kok. Keur viral di sosmed, ya, entah eta di Instagram, kabeh pokona mah. Karena loba pisan anu nge-DM ka urang, ya. Anu nge-tag. Nah, anu nge-tag oge di video-video anu keur viral teh. Jadi urang teh tergugah gitu. Jol hayang mengkritiki, resah. Jadi tapi dengan gaya urang. Nah, dengan gaya urang, ya. Otomatis urang di awal urang bakalan non mentang hampura sigana ieu bakalan loba pisan kata-kata anu tidak patut untuk diucapkan. Jadi loba sensoran heuh karena ieu urang diakui ini adalah konten yang paling tidak berfaedah yang pernah kita bikin. Yang baik. Ya. Oke, daripada loba cetak, urang mulai wae langsung kita masuk ke Rangda sesi pertama. Yo. Aya naon coba aya naon? Play. Play. Oke. Okay. Ngas penting ini sih, penting. Ngas penting. Penting. Oh, ngas penting ya, Mada. Ngas penting, ngas penting. Oh, anjir, gelut. Ngas penting, ngas penting. Iya, huruf gitu. Huruf, iya mah. Oh, dibuka. Huruf, guys. Oh, anjir. Oh, asli. Eta tiluan. Aing geus sakur masalah urang sia, sok sarua. Oh, gitu. Ngas anjing betung gelo. Oh, ngas penting. Kagak ada sokor ya tuh anjing. Nang. Mabok Rangda. Oh, lanjut bedana noh. Engke mah kudu diwara. Kudu diwara. Warah tuh mana nya? Warah. Beuh. Sok beleguk takol. Ya samodarna. Tonyo. Ih, samodarna. Tonjok. Tonjok. Woi. Macar ieu macar. Wah, keluar. Geus sakitu unggul? Geus. Heh. Tapi kalem. Ieu saha wae anu aya di jero video ieu? Cik atuh euy, sia teh tong ngerakeun lalaki, tong ngelakeun haum Adam. Teu kitu, tapi bener si eta. Bener kumaha? Kudu ngagos heula. Tuh, aing teh satuju lamun ngalah lalaki. Geus heula lah. Heh, sia teh. Lamun ngalah lalakinya tong loba ngomong geus sok bae puk-puk gitu ieu mah ngalah sok. Ari kumaha? Lamun misalkeun urang ngagos lawan teh kan kudu hoak. Angger imon urang soknya bener kitu. Teu kumaha? Sok kumaha sih teh sok. Sok. Maksud lah, aing ngarembus. Cik non ieu. Ieu non ieu. Sekolah ini cik non. Oke, balik tiket. Aji. Bebaturana suwe. Kumaha mun mane nu katanyo kumaha? Wah. Pun kau ini eta langsung ditinggang kurang ku botol eta botol kratin deng. Tenanawan itu dah. Kau malah menurun turutan. So. Oh, oke, kurang erek turutan sih gak tadi ya. Tungguan kurang nyokotilah botol nak. Oke, kurang harus menang botol ya, ayah botol. Tapi ayah rinsoan, bae. Gus bae atuh nyobaan sih teh. Ayah rinsoan dah sahutik. Dua kali ya. Kertas gunting batu. Iya mah tanpa rekayasa. Tanpa rekayasa, bro. Iya mah saat nu menang sok. Siap. Kertas gunting batu. Aji, ah, kecil aja. Kertas gunting batu. Siap, satu, dua.
Tiandui. Ah, anjing. Mana yang di paruman deh? Tidak bisa banyak baterai nanti tadi. Oke, lanjut. Aduh, ingat tong ditiru. Karena bisa geger otak. Ya, tong ditiru. Oke, lanjut. Coba, ayo lanjut. Inggris. Oh, iya ya. Alfamart pegawai. Oh, sabi ya. Dari muka-mukanya, sepertinya ini Randa. Oh, ningalin kita jol-jol hayang jiwa orang teh jol hayang ke Alfamart. Pamajikan, urang acan. Biasa we kita coba kita tinggalin. Anjir. Hey. Aku tidak bisa berkata apa-apa. Aku bingung. Geli sih. Tapi kita kok bisaan pakai tak? Lain gitu. Eh. Oh, eta ngeunaan gitu. Poh, pake poh. Luar biasanya. Anu aya nu apal coba teteh ieu di Alfa mana tulis di komentarnya, tag jelemana. Oke, lanjut. Video selanjutnya coba kalem mana. Alhamdulillah. Oke, bro. Oke, video selanjutnya ieu naon ya? Tangkal gedang. Oke. Aduh, belegup. Belegup bisa cik atuh. Mun jadi orang Sunda, buka jurus. Mun urang mah kan make ganter atuh ajul. Ini adalah yang dinamakan dengan ajul gedang. Jadi mun ngara gedang make gantar di ajul dikitu nya. Jadi satu kata buat si ini. Non. Belegup. Oke, lanjut. Aduh, sebenarnya iya asli oi konten teh. Sebenarnya gibah, sangat-sangat gibah. Nyer-nyer video salah sebenarnya. Karena tapi dah kumah deui, urang mah jujur heeh. Ya naon ieu? Salah ngomong-ngomong usah. Naon ieu? Joget. Akan. Lepuk. Tapi orang gilu-gilu kan. Wataknya lamun ke hujan gede. Cicing, saya ngadoa. Cicing. Lalu mah ngadoa, oh ngelaraat. Ya mah jojo gedan. Next. Belegu. Kurang rame weh, bentar ini mah weh. Cik kurang. Iya nama. Awalnya. Wajih! Mata kurang. Ayo tengis ato, eta teh mimiti mah ningali awalnya. Gelis. Seksi. Manyun-manyun kita. Coba sekali deh, sekali deh. Sekali deh. Pamajikannya sare. Sare ya. Tuh. Anjing. Bayangan orang teh urang nyium. Eta cium pantau. Eta si Gana eta mah langsung geger otak si Gana. Lain langsung melendung. Amun teh di dieu melendungna gede pisan tah. Aduh lebar. Emang lebar geun ya. Petakna kitu tah lamun nu garulis kitu mendingan tong loba cetak lah tong loba tingkah gitu geus. Mun ada loba tingkah ge kunci heula kamar. Heeh. Ieu naon? Si pembalap ieu make helm. Hujan. Next. Nggak goreng. Makan apa? Nggak goreng. Anjir! Anjir! Di mana ya? Oh! Di mana goreng? Anjir!
gila. Ini apa sih? Cireng. Tapi bener, orang pernah ngegoreng cireng. Adonannya amun make cetek is kieu. Sebagai orang Sunda, orang pasti pernah nyi cireng. Bener kieu. Tapi ieu mah berlebihan. Aduh, aing teu kuat asli euy. Eta tapi kabayang teu lamun si ieu make jas hujan jeung teu make helm eta pasti kulitna molotok kabeh. Tapi balik ngagoreng teh saha eta jeung dina si ieu kreatif nya. Gimana kudu kitu? Jadi naon wae? Oh, iya non. Ih, bapak-bapak ini apa-apa ya. Eh, tapi kan goreng deh sih, Gana. Oh, sarua. Oh, sarua ya, Ge. Oh. Ini kalem, Teh. Kala. Awak keker. Buuk cepak. Kumisan. Aji, ayo goreng, iya. Terus, pakai iya, bunga-bunga. Kurang Sunda. Wadi adu. Getih Sunda. Tata de basa de rupa urang Sunda.